Are sugan teh lain ngaheureuyan teh si goblok. Geuning bukti nama putri nama geulis. Oh, cantik. Cocongik panita gejul teh dah. Dilejokeun bibijilkeun eta nu kemu. Ngahina luar biasa ka urang astina. Ngapremeh. Ngaja aing membawa harta kakayaan nu asih di pulang sengit. Der mere nu dewok. Dengeun aing kasinggung aing. Ale. Ali ai garwa kanewak manusia nu gitu. Geuning bukti nama geulis ya anak teh. Ada kaula teh can tamat atuh ngomong teh. Bener. Ieu modar ujung cing parolotot. Kata ngabobodo. Ngahina anjeun ka kaum ibu. Biji teh ti saha sampean. Wah, ya. Ngahina pasar. Rasa kunyuk ulah nafsu teuing atuh tengeulan nepi ka tarariis gitu acan goblok tengeulan aing meureuy deui ayeuna ditampiling pake tos ya utak getih tong disebut urang Arjasari aing teu bisa kitu mah sebalik kanan maneh buktina mana teu ngalawan ya jika na punah taku hiji ge punah ku hiji ge kamana karep sia ngomong teh ka selain panita manya tengeulan 11 kudu punah ku hiji cing balik ngitung teh euy cing balik ngitung teh euy 10 deui tungakna. Oh jadi kedah dipunahan iya balik ngaran sampean paduli eueuh turunan teh ditu na keur Citrayuna kudu jar pasal montong ngareureuwas goblok marukana mun aing dek sieun sanajan mana bisa ngukir langit ka apa aing moal ngejas satu jang beas oge deuleu eueuh aing turunan montong ngareureuwas ya goblok eueuh turunan aing jar pasal jeung kitu sia lompat tas si goblok marukana meureun si maing deh si marahaya sieun euy hayang ya hoe aing mah deuleu nepi ka teu euy leuting ngomora nepi ka kolot eta euy kalakuan era-eranya naon teh radio naon aya nu ngomong di bulan itu segitu bageurna nyieun kaonaran di saban tempat di zaman Atmaja Cikebar itu cing nasihat teh bakal modal ge tampola jiga batur mah salat sameang rajeun ka masjid sia menyokot sajadah di zaman nama Atmaja Cikebar gitu naon teh nu parasea gitu nu hajat meureun jadi wakai jeung kaonaran di Padepokan deuleu urang Padepokan teh tukang usik tukang silat kabeh deuleu ulah nganggap enteng euy nya nu pasea jeung mah pisah karunya di bola mana teh hayang aing mah ribut jeung nu gede sungut teh sing harepan deuleu aing goblok panita leluh kain ngirimkeun ganggaung warjit guna-guna ngapeledak kana hulu aing moal mati panita moal deuleu ngan lieur seutik goblok euy ninggal kana hulu euy nganggap nu lain-lain ka Padepokan taluh galong geng warjit diomongkeun aing dalanya eta nepi ka kitu leluh kain goblok kabeh euy
anu neungel kana hulu aing teh sia aing sok goblok sia maru kana aing dek sieun bener sok sia aya goblok hulu aing ninton kumaha lamun beno aing reuneuh goblok ke naon maksudna sia teh ai si lain maka jeung neungel kana hulu aing ai si lain datang ka padepokan ngarek naon hor wajar we lalaki mah ngalamar ka awewe wajar bener wajar bener sarupa gitu rupa tadi tapi eta ditarima henteu bogoheun awewe teh ka suata mah anak dorna teh heeh aing ngalamar kana geulis ngan ti ditu mere langsung mere demok panteungeuna aing kasinggung mun keur mah nempek pantes keur sia mah aduh pobong kitu mah sarua musuh lapan ulah ngahina hade goreng ti Allah nu babang nu ceking nu geulis anu pagek le tarimakeun ku si laing da setan selera aing mulai nu kitu dulu salarea da kitu ai selera mah hayang ka nu geulis hayang ka nu beunghar ka anak penak tapi diparengkeun ku Allah jodona ka nu eueuh cangkengan tampi dengekeun ku sia kebeungeut tapi kasarupa jeung aing namwek dia aduh jiga rai raka ya si laing pipilueun kana urusan dewek lamun didinya hayang pasea jeung anu ngaran Cit Rayuda saeutik gedena sia teh kudu loba pangabisa di antarana bisa karate, judo, tinju, yusuf, silat, kakara, gelut jeung aing. isup ngadu Lain seuri. nganggap enteng ka urang dia nganggap eueuh pangabisa Dah. Awak bajigrag kitu mah eueuh tipe silat eueuh. Mau nyatu teuing hayang dibuktikan lamun sia bisa silat buktoskeun sabab dina silat padahal tina gerak-gerik oge geus kaciri tina rina tina rengkak paripola kuda-kuda buktoskeun deukeun ku sia sok leuleuh aing hari nya mah sia tukang silat sok buktikeun kajuta kacabak euy aduh cingka gentos anu melipat gana tilas karugelan ieu dugi kadiayakeun hiburan wayang golek teh saeutik bayarannya ka dalang teh wah katenan atuh nya ge geus kolot kieu hayang mahal we geuning heeh balai we geuningan seueur nu manggil Kang heeh beuki kolot teh kalah beuki mahal kalah ka beuki mahal leuheung lamun aya tanagaan mah da eueuh sakitu eueuh tanaga teh yang mahal we geuningan kunyaah-nyaahna kanu hajat padahal peuting ieu teh dewek teh rek ka Surabaya nya bade naon ke Surabaya ya Kang oh nyeta anu dipikir-pikir dek naon jeung jauh jeung eueuh maksud dulur teu boga mending di dieu ngela duit heuh suka teh keperluan gitu teh Purwakarta leuwih maju enanya oh langsung pesat jalan kemana-mana pesat maju harap di hotmik we papa hotmik da pugu bapak bupati lagi pade di bupati ge nonoman kene kaset merhati Bapak Haji Dedi Mulyadi meratoskeun ka masyarakat nya ngaheulakeun keur kepentingan masyarakat negara kepentingan umum mau jadi gubernur kemanya pemimpin kita nya karena seni insyaallah insyaallah urang dukung ku urang masyarakat kapayun mah insyaallah alah
didenge-denge teh harengheng kudu dengean ayeuna di luhur pajejet pajejet kudu duluan pake wuh bancang pake wuh kacau balau nu teu eureun gini urusan eueuh nu anggeus eueuh dek anggeus kumaha atuh da nu mariksa bangsat nu dipariksa garong bayangkeun ku sia sok da mau beres-beres geus banyak picacapekeun. Ya sudah banyak diomongan. Padahal saeutik kuncina mah. Naon kuncina? Reformasi. Re itu kembali. Formasi ke asal. Jadi balik. Back to basic, kembali ke semula. Nya. Bener. Lamun ceuk bahasa Arab makanna ala makani. Lamun ceuk falsafah Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit. Lamun cek urang Sunda muncang labuh kepuhu kebo diponcit kebo boleh pakai tangan cek si tukul kembali ke laptop jadi kembali karena Quran jeung sunnah Rasul benar kembali karena republik re itu kembali publik umum oleh rakyat dari rakyat untuk rakyat yang mah dari rakyat oleh rakyat keur manehna we seseubeuna mah barung hak beteungna ning dibuih tungtungna mah setan teh nah ngomong teh ka mana karap atuh kumaha mun aya nu newak tewak aing mung penglineuk heuh lamun ditewak hukuman ieu mah dipaehan tuluy diduruk gampang kai loba nyieun deui we aing mah tapi dipikir naon cenah cepot mun wanian-wanian teh apa dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat buktikeun tong buktikeun geuning aya jadi pamimpin mah menta ka rakyat minta dipilih kadak bager sok nah lamun eueuh rakyat sia rek mimpin cucunguk kitu pikir ku sia tapi benar cek aing oge datang ke kampung-kampung geuning baligoh pagede-gede ngadak-ngadak bager jeung arangah erenge ngajak seuri sok mere 50.000 pilih kuring tah dina waktuna nu milihna dibelegu kumaha ajeun daek milih mere duit 50.000 dua poe GBA sadar narima duit 50.000 isang sara 5 tahun bayangkeun ku sia nya bener 2 jam matak di luar dia ulah saling salahkeun salah kabeh we mah ulah saling tuduh sarana ge salah nya bener resok ceuk kolot baheula cenah ke di mana aya Satria Piningit wah eta lain di mana cicingna budak angon bro kakara bakal panggih jeung kasuburan kamakmuran hartina budak angon teh pinuh ku gawe bobolokot ku gawe ka angon dirina ku didikan rohani jeung jasmani bener kapingit ku ilmu didikan rohani jeung jasmani eta Satria Piningit hartina naon negarawan politikus anu bener-bener apa ya mah kadang-kadang geura teu nyaho di naon-naon oge hayang jadi anggota DPR. Bari teu apal naon. Bari pangabecus eueuh. Da orientasina kana kakawasaan kana kadudukan dek kadon usaha. Kaituna naon? Tega ngahalalkeun kana sagrupa cara. Eta teh. Bener. Aing anu kegencet. Nu leutik we digunya ganyi. Salah saha tuh, maka dipilih. Salah urang keneh. Paduli teuing aing moal anu kasinggung gitu. Eta paur anu kasinggung. Paduli teuing tong boro kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing paduli teuing. Bae bener Kang. Kitu tah. Nya. Bener Kang. Alah. Ayeuna mah tiada hari tanpa macet gini nya di kota-kota teh. Betul Kang. Pajarkeun teh cenah miskin negara teh baru ke mobil jelema teh mobil baru ke mobil komo motor mah teu kawa bilang lah ngalobaan geuning motor mah komo kawa siraru we geuning isuk-isuk loba keneh motor yang
Baleungar marah raju punguh jeung Siraru ge loba keneh motor heeh grepek pikir ku siling nya benar Kang di mana sangsarana di mana lepas geus baleungar geus marah raju ayeuna mah raju tinggali tina asa mikir jelema mah mikir kumari Kang tinggal aya kadaek tingali geuning piranan dagang sate di tiiran daging apa ayeuna beunghar sate marangi itu sate merangi pajejel ngapoe nu tuang heeh jadang teh luar biasa eta kitu usaha teh nu berhasil dan nu mikir nya Kang adaptasi jeung kemajuan zaman bisa ngigelan zaman gitu orang harus bisa ngejawab tiada hari tanpa inovasi tiada hari tanpa membaca tiada hari tanpa karya-karya anu terpuji sing nepi ka berhasil pan betul nya baleunghar alhamdulillah model aing harita naon Kang dek ngawayang ka Cikampek ka Cikampek Kang jam genep di Bandung keneh da macet macet aya keur memacet tamah mobil mogok di Padalarang mobil Akang mobil dewek wah supir dicarekan ku aing sing teh meme ini teh pariksa heula segala rupana wah dikitu teh hirup eta mobil diganti busi gitu sedengkeun waktu nyedek geus setengah 7 kulantaran dewek reuwas mulanya aing ngaran-ngaran reuwas mah jeung hayang ngising hayang kiih sagala nu harita teh kawalungan aing teh kalebak sagala karasa nya can nepi keneh geus ngaburusut kana calana atuh calana teh calana kolor teh dipiceun nya ada bau ongkoh ngan untung si waduk teh tadina calana kolor numpukna teh piceun we tadi kolor aing teh aing dek diasupkeun celana panjang kakenyang dikucokor sakuna teh borosot teh disoek katur itu salah lain makanya ieu lah nyedek waktu wah begat bus we aing teh bus Kang anu jurusan Cikampek di Padalarang aya dina bus deui tong boro nu diuk nu nangtung ge pas sadak loba keur mapoe Sabtu ngan untung dina bos mah aya pamuntangan yang gitunya aya di luhur cewek geuning aya di rem cing beletuk sirah teh kana sirah batur ka hareup aya di gas ka tukang ngabeletukna teh ada yagdak heuh nya tanda teh semplek dijak semplak kitu salah keur mah kitu kaayaanana di tukangan aing copet deh eta copet aya aing direret awewe copetna teh amuing yo sulusup pe kana saku aing teh nyaho saku aing depan soek jokep pe kana bobogaan aing ngomong eta copet nah cenah HP teh hipu tata kebonu SMS jeung HP teh ngarenghap bajakeun teh ngarenghap cenah pugu dikenyedkeun ku aing wah ku aing didengkeke kokon copet eta aduh beunang sia copet sok sia meuneun dicorowokeun ku aing copet abe pada neungeulan sok sia mending cook nya meuneung meuri nyoo meuri aing teh pugu we nepi ka Cikampek teh we peureum beunta alah ampun. Budaya adalah segala daya dari budi, yakni cipta, rasa, dan karsa yang diwariskan dari generasi ke generasi. Lain musik ulaman dina, lain ngabudang macan turuna, lain ngungkit nu kamari, lain ngungkap nu baheula rek ngaguar ditinggalakan rukun
kumaha di lemur ayeuna Numawi abdi teh gagal panen di lemur oge bisa jadi di lemur oge gagal panen cek abdi oge 3 hektar teu kaala ku abdi naon pare nuhun bulan kuburit sanes lah banjir sanes wereng sanes kunaon jadi ala we kudu bogana cabok sawe jangan kita Eta wani. potong diomongkeun ai kudu boga nama tuh atuh lain gagal panen tama nya gagal usaha teu gablek beureuh bae dah kudu bogana gitu ulah batur panen teh abdi menempo we ada teh nyawa tuh ai panen iya abdi mah geuningan ending teh abdi mah tragis nya malah petaka panen hayang sageun telepon ya naon cenah cager maneh oh sae kulaan hibar teu jeung bapak maneh dieu kan teu jeung bapak maneh dieu nah naon cenah euy teu jeung bapa maneh ka dieu henteu pun bapa nuju dagang pulsa si gareng mana si gareng kan si gareng mana lah si gareng ka dieu cenah henteu dah nuju nusukan sate sate marangi hidung mana seger hidung mana seger nah naon cenah hayang sabaraha duit cenah tong repotkeun ulah naon sate sieun bade masihan artos ka dieu kan sekali amak dengan gua yaeun sia amak asa ditipu kadulur nepi ka kitu lain meuni hejo kana duit mah nya mata duitan bunga aya Asep Wawan kitu wae sih ieu mah nya namprak we teh aya Pak Haji Asep Wawan nya nganamprak we sakali-kali mah heug mere leungeun teh nangkup sekali-kali mah nuhun agan abdi teh nampi wartos kulan di puseur dayeun nya we geuning itu aduh tatangkalan dirungkad-rungkadkeun ieu teh kusaha kulan aya denawa bot lan aya buta buta lan iya ayeuna mah di kota lolobana buta teh nya lain riab di kota ini baheula mah da di leuweung buta teh nya kasebut di leuweung baheula kahakanana daging atah eta teh ayeuna mah di kota leuh naon kadaharanna Kesang Raya di hakanan mares duit negara we dilegleg luar biasa harengheng ya gan kumaha ye wah sakitu bot tadina wala dia bola tamtama semata disiapkeun ngan kulantaran ieu raya sipi loba wah nu dagang pagaliwota kene pagaliwota yakin ieu bakal aya pengorban ramat kamali ieu kukituna panuhun kan akang mah mugia tiasa nyalametkeun Kang jeung Rama Prabu anu aya di lebet karaton kalian pangwangunan paling itu wayahna dokumen-dokumen negara anu kena disalamatkeun langkung ti payun siap Dimas maka pasukan sanak naging ulah waka ngaluarkeun tembakan beli nyasar kana tetua dosa siap akang ayeuna bakal ngalaksanakeun pajen bot dengeru sawiyo sareng di dieu ya Soak mimilu maka. wah milu kadinya mah anjing sing bebarengan jeung jelema kitu sabulan ge begang Kang saminggu we moal teu rag-rag ye jantung aing janten ieu teh buta teh teu uninga ti tadi nanti mana-manana ya teu puguh jujutanana bulan ya jo peceng hua bae kan ya agan parantos uninga teh asan naon abdi dongkap ka dieu ya sanes bade ngepung buta da teu terang adu mah terang-terang ti nemewe sih anu lalumpatan gitu bulan ya abdi mah diutus ku pun bapak di Madukara aya kejadian kan
kejadian naon kejadian dahsyat. kejadian naon dola atuh harus ya aing sok balelo dulu Sok gemper sih tahu. lamun duit pangheula nyokot Wah, saya tahu karena duit mah awas. Di juru panggung. kejadian naon ulah ai abdi mah tos 3 dinten kulan di Madukara teh ai kawit mah abdi teh ngabantun biasa we hasil malawija daun gedang daun sampe kacang panjang terong surawung da kaseneng kalanep dunungan kulan Lalab-lalaban. Pamo Gusti Subadra Gusti Srikani da diseupan teh geuning daun gedang sareng daun sampe teh Pete aduh mending aliman tuang anu kacida mah daun ceuli boleh ya eta hirup dengan piomongan tah anu kacida ngeunah mah daun pulus keser bojong amu yang di Baredo kudunungan tuluy ai si horeng dunungan teh ngangkir lingih putrana Raden Abimanyu saha teh Gusti Arjuna ya pangna diangkir ku ramakna teh Juragan Abimanyu teh bade ditikahkeun ka saha ka putri Raja Astina ka Dewi Lesminingpuri wayahna daek teh daek maneh teh manyu dek dikawinkeun sabab keturunan maneh bakal jadi raja di negara Astina kira kitu kasusna mah ulan mu ku Juragan Abimanyu teh ditolak tolak atuh ku ayana ditolak teh ku Juragan Abimanyu Juragan Arjuna ngamuk Juragan Arjuna teh kurang ajar cenah sia ngasih di pulang sengit aing teh nyaah goblok oh iya paman Arjuna nyebut goblok heumina kamun urang gitu dirinya geus katara itu mah montong nitah batur atau kamu geus ngawakilkeun aya dek kusorangan mah ongkoh nitah ongkoh ngecebrak aku ngawakilkeun da ngagokan teh kuring era nya engko diwakilkeun mun eueuh kakompakan hirup teh ngambek karebut proyekna ku aing ngamuk kakana ngadengekeun si wala ambek lamun si eta ambek aing teu ngalawan sok nyaan si eta mah sok luas eta mah dilahirkeunna bulan Sapar si eta mah tak kitu ulah jadi si Abimanyu teh dikawinkeun somohon ka Lesminingpuri putri Raja Astina alus si Abimanyu nolak eta geuning pangna sae denge eta teh musuh ngaran-ngaran jelema ngewa begitu dah bahkan neangan rupa-rupa sara pikeun ngalah nyawa urang da ku abdi ge kitu disarek abdi ge wah komat teh ulah diterima nya di abdi ge ayarana kawinnya lah tong lila teh 4 poe serakeun deui we nya nyerahkeun teu bae ku SMS nyerahkeun nama nya nah ulah sok nyeri awewe ceng tuluy nah eta mah Juragan Arjuna kulan ceun ditolak ku putrana teh tuh teu make sia teh lain teu sangka sia lamun ieu nya ria ieu rame jejep teu sangka nu asih dipulangkeun deui pulang sengit nu asih dipulang sengit aing teh nyaah ka sia teh nah sia teh ngaguk aing saha teh Juragan Arjuna Abimanyu di Jawa bolotot aing di jiwaan yep ai merong sudah mengajiwaan ai merong gadunungan da eta dorakati aing ge mesat pusaka cat panyiar tali lumawan teh taretet deui
di pondaran sia ku aing paratos di kitu tah dek di kumaha dek dincos Jadi manis ya. pun bapak ngagajeleng bari ngajerit agan aya anak amuing bapak maneh gitu somohon nyanyikeun atuh aduh aya anak nun sok bisa aduh aya anak nun teu surup numpang atuh nah Aisyah turunan saha turun asa eta ngomong teh bekas sumang cek abdi oge Hari kamalan menang disurupkeun kabina-bina teuing sia teh abi manyu agan saur pun bapak atuh ngabarerang pun bapak diciduhan dikepret bapak maneh somohon montong pipiluan cenah sia badran aya si genut sia si buheukeun si kamuy si budayut leuheung lamun boga anak saroleh mah sakitu mucika sakitu rada gelo teh da asa henteu ngomong gitu bapak aing asa teh nyarios kitu anu ya cekan anu gelo mah da aing teh torek ya atuh eta mah ngagajeleng juragan Arjuna ngudag juragan Abimanyu tuka kumaha nasibna juragan Abimanyu ayeuna diudak-udak bade ditandasa Wah iya paman Arjuna somongon cing agan kumaha ieu tulungan bisi nemeukeun Raja cek Pati bapak maneh kumaha saur pun bapak yang ini katu laporan ke juragan Gatot Kaca nya upami kejadian juragan Abimanyu ditandasa kejadian Raja Pati tewak Arjuna tebongkeun hukum ke masyarakat ieu teh negara hukum tong kahalangan pedah bapak sanajan bari jeung perenahna paman salah tungtut sabab hukum ulah ceut kanu hideung ulah penting kanu koneng teu ninian teu akian teu inung teu bapa teu sanak teu keluarga teu mang teu alot teu sobat-sobat acan salah tungtut capetan gitu asa teu ngomong tutut tungtut apaan teu tungtut apa naon ai meuleum garing teuing tungtut tutung belum badot cenah toin tutung mah pemajikan wa uken titing teu mah tuh jauh-jauh atuh jauh hayu urang teangan Abimanyu ngan urang tewak heula ieu buta juragan Gatot Kaca juragan Antarja sareuneuh saiga teh eta mah nya hade rai kompak raka rai raka kayung yun kewas kayung yun juragan Gatot Kaca sopana eta kan jadi lanceuk Allah nah ayeuna sia ka aing kakarek oga kamogo ge joli lembut homo aing masa katipu ku sia katipu kumaha ya ka nepi ka ayeuna dendam nama aing nyeri hate kai katipu naon ya ka pedah naon cenah si dawala ngomong ka aing nyarios kumaha hayang duit cenah ka aing hayang si teh hayang beunghar dadakan hayang beunghar dadakan hayang oh cenah ayeuna teh Cina keur ngabutuhkeun bueuk hiji teh geus dicawar 100.000 saminggu tak aing ngapeuting ngalabueuk 100 menang tilu kan sidik 300 juta ke 100 juta hiji cenah ditawarna nya aing geus kumpul eta bueukna dola cing teh ieu teh geus kumpul euy bueuk teh ka saha Cina mana anu ngajual mah ditempo ku manehna bueukna teh da lain bueuk ieu cenah anu sipit panonna aing eta mah ambek da balalo iya kitu teh ka aing di mana ya buak sih oh ada jeung nyana wajah tanpa dosa sia teh kalancet teh katipu ayeuna urang pertikeun juragan Antarja dewek wah juragan Gatot Kaca sileing nya beres sing ciga kayaknya ti mimiti gedut nepi ka sora urang pertikeun seperti ke sing jiga sapertina sing ciga Dimas
cek saha antarja cek antarja aja kuring cek seling teh bisa ngegerem sok latihan heula meuni eueuh sora piduit teuing sia eueuh suara seni sok turutan aing sok gedean basna sing agem kurang tenaga teteh sok gedean saeutik deui lah hampir setik deui teh nah panuli teuing daek sakitu heug teu kajeun ah kan bae atuh teh sarua mertikeun ieu mah kan bae teh sarua ge da moal sarua atuh da beda kelas sebeuting sate teh sate penting sate marangi teh wah lin Dimas beres ieu karaton ieu pusir daya di awut-awut aya naon teu aya naon wajati atuh teu janten artos media wacana media siungna kan keur pipah lumayan ai pipa teh paragi ngenyot naon ngenyot susu ngenyot udun terkena nganggo pipa susu teh kudu aya nu kieu ini mah nya saha sampean ulah Gatot Kaca ya ieu lanceuk na Abimanyu ieu di mana si Abimanyu ayeuna yo Maya jing Abimanyu jadi goreng patut apaan pieu ti bebeut aneh jelema teh jiga cikur ada mati iya jiga jahe lain mau dilahirkeunana lain tinu biasa lain tina naon aing tina bujur wah nyeri eta mah jadi bilatungeun sia mah ini gede aing gigi lanceukna Abimanyu sok geura lah nyaba tapi sing harapan heula Gatot Kaca benar ya dinu lega Kang beres rame ieu mah dia sok sabarkeun ai wani mah mau ngejat aing oge sia aing aneh rupana nya euy asa teh parok jeung batur ini sigana percis receh teh bengolan jika duit kencing sia teh dia juga duit soeh cia aing duit soeh rangsak sia mah ngaranna saha sia aing heeh Dedi Mulyadi ada Bapak Bupati Dedi Yun Mulyadi mah kasep sia teh nah kieu bentelu apaan keur nyamur nyumput buni dewek teh dina jublag naonana si Abimanyu sia dewek guruna nah ku guru naon Abimanyu ka sia baheula ngurak tu balik saha sia ngaran eyang subur ai penaik nama sarua aduh anu pamajikanana 8 ya eta teh kumaha ngaturna hesna mun 8 gitu pan saminggu dengan 7 poe aya 8 kumaha apa nu sia penting mah 2an cekekan aing moal lesot deui sia katutup lawang napas sia usiknya osik sia anjir wah bisa anu timbanganana hebat euy ya tukang ulin juga namanya punya we tenaga keur ka dieu dikiteukeun we koe digelakeun tukang uli weta woi beda anjir berat euy beda weya berat beratnya heuh
woi eta wonya lingas euy tukang gulir lingas si goblok woi beres aduh anjing aing beungeut kana tai muning hakan sakalian wah teh mimiti aku mah teh kumaha teh kajadianana kuring jadi teu apal ye ulah nareukeum atuh nyariungan teh jadi busrat basah saya politik adu domba teh jang kapangaruhan dulungan urang politik dipidaan entah ya teh kahayangna musuh kieu teh benar supaya bapak jeung anak dordar para saya anu jadi udagan lawan teh ieu kalihna teh nyaeta juragan Abimanyu rek ditikahkeun bayangkeun ka saha nah ka saha teh teu kadenge kayu ting-ting bila aku teu ka heuh aya ka kupingna mah ayu ting-ting cenah sarua jeung abdi bila aku teu kadangu Pak kemaya ting-ting ai putra si Yudana teh awewe teh saha ngaranna teh oh iya saha Agnes kami telepat mah cenah putra si Yudana mah Omas Omas batu akang jauh aya Omas mah anak si Tukul wah sejauh-jauh nah eta rada sarima oh sejarahna jadi juragan Abimanyu nolak ditikahkeun kalinya teh jadi ai juragan Abimanyu maninga kacamata teh make kacamata politik bener ai juragan Arjuna mah deulengke ka hareupna cenah bakal jadi beunghar raja bakal jadi beunghar cerah masa depan masa depan tayet bapak jeung anak beda paham tak ku kituna jang matak dewek ngahalangan teh bisi kajadian juragan Abimanyu ditandasa heuh geuning diudag-udag eta teh heueuh eta jelema apa jadi Rajapati mangkading di alun-alun teh loba jelema wah tuh katenna wartawan juragan Abimanyu lumpat sakalumpat lampet diudag-udag ku juragan Arjuna modar sia aing kurang ajar walah timul omong jelema rupa-rupa TTK reaksi setiap aya aksi pasti aya reaksi aya eta omong jelema bapak kumaha TTK naon pangna Abimanyu diudag-udag dek dipaehan wah cing kumaha eta cenah Abimanyu ngadahar duit naon teh bansos abang ngomong jelema rupa-rupa bener nah bansos aya deui nu nyaritakeun Abimanyu ngakan duit proyek sasak can diaguskeun aduh eta teh rupa-rupa aya deui anu ngomong eta cenah jalan ka Cibungur ruksak cenah dihakan ku Abimanyu duitna itu cenah omong jelema teh rupa-rupa rupa-rupa omong jelema Pak malum teu nu ngewa barung jeung nu demo ena buruh nya burukan teh hari sadunia hari buruh teh ka anu leuwih parah mah eta juragan Abimanyu ngareuneuhan cenah lain aya wae eta omongan jelema kacida pisan anu paling ruksak teh bener teh juragan Abimanyu mah teh ceureuh nya rupa-rupa omong jelema nyata kitu cilaka deulejang itu juragan Abimanyu diudag-udag lecu wartawan si jerepret poe isuk bakal ngejeblak dina surat kabar sekaning si comel eta mah wayahna Pak dina lebah dia kudu kumaha salametkeun cing lah nyangakeun ka bapak supaya salamet nya ai sepuh malah nyaragok nya da abdi marido keneh bapak nu maot tibatan batur bakal doakeun panjang umur ka bapak teh si panjang umur gitu tuturkeun ku si laing tuturkeun atawa bebeja ka juragan Gatot Kaca lamun nepi ka kajadian juragan Arjuna nandasa juragan Abimanyu tewak ulah asa-asa tebongkeun hukum nu sabenerna tingalikeun hukum ka masyarakat nu sabenerna tah kitu bener
ulah dumeh pejabat salah teh salamet we geuning loba duit keur nyogok gitu kan nya gak dia hukum teh gitu dibui ngan ukur mimingguan geuning mingguan mintul si pangbuyan oge digenahkeun nya teu cara tetangga kuring maling kersen teu pira dikumaha kan nah ada digunyang ganying we teu pira boga motor bodong eueuh suratan ditewak diganggayong air ditebus mah dibikeun cokot deui teteh nya kitu jeung kitu we nya kitu we teteh Gerluletik mah kitu da Kang atuh. di mana teteh di Tumaritis dia kecanjaksian oh berarti kurang gaul berarti kurung batok teteh nu mata kudu rek mucu baca oge gitu jadi jelema mah hayang boga rezeki teh nepi ka kitu teu pira eta teh hayang kabeurit pelenis hayang ngasaan digengge maksudna mah hayang acting cara batur hayang kabeuli HP kabeuli bibi kabeuli ngan didinya disipatat anu ngagarantung teh nu bodas teh geuning sampeu eta basales HP atuh tape di Arab teh sugan teh ieu jelema teh saroleh kabeh geuning aya we nu kurang ajarna aya wae boga dunungan teh guru SD garwana teteh enjing-enjing angkat tinggal salakina di imah teh ai bibi keur ngepel we kitu tah rarasaan teh salakina oge nya carogena teh tos angkat boro bibi teh da ditu mah kudu dijilbab ya kudu dicadar ai eta teh kotor dadakan bibi teh ku bibi teh dempel bari jeung boleklak ping-ping kemana karep si horeng aya nu nyawangkeun dunungan pameget cacan angkat meureun kabita nempo ping-ping bibi yo gabrung teh ti tukang ngabekem atuh bibi dipangku dibawa ka tempat tidur bari curugna teh dikana biwirkeun maksudna mah ulah cekcok dirangsadan tah baju bibi tah kudunungan pameget nah ka atuh lain menta tulung ngajerit menta tulung ka saha di lemur batur dawuh nu wawuh ngajerit oge kalah beak tanaga meni jempe we da puguh genah ongkoh cek bibi oke isukna ditawaran dewe ku bibi teh berkesan bibi mah diperkosa ku urang Arab inget wae nepi ka ayeuna taneh marukana naha jelema jangkung gede maklum bulu dada teh pinuh atuh awas make helm godeg teh ka dieu tah bobogaanana wah spektakuler jeung eta gerakanana neng teu sangka urang Arab anu sok disaurkeun ku Pak Haji Apo di dieu mah jeung aya gerakan ajul gedang teh aya di ditu aya gerakan entep senok kapal miring santok bogo bangkong sapintrong lele ngajeng jehe karecek marmot teu eleh deet dilawan tak ku bibi ku gereyem nilem ngajengkak tak kitu mah gereyem nilem marukana gereyem nilem dikombinasikeun jeung santok bogo waduh neng ngaburileng nah bibi menaker pisan jorang teh sanes ieu mah pangalaman nu nepi ka kitu tah pangalaman bibi ku hirup-hirup geuna ku hirup hayang senang hayang boga rezeki tah ulah ka sorang ku nen mah geulis bageur sabibieun silaka doraka na bibi mah doa ka pangeran teh Gusti nyangakeun abdi panggebruskeun ka neraka jahanam rumaos hirup teh ngancrut eueuh da dasar agama tak neng mah aya disebut oge bibi mah sampah masyarakat yeuh kacikoneng ngaliwat bibi mah sedih eueuh nu nanya tah kaum ibu teh ka bibi naon sababna tanya kitu meureun apal kana kalakuan bibi ai ngaliwat bibi teh moro kana cingkar ceuwis tah urang Cikoneng pajarkeun teh tuh cenah tingali si hamur kanyut ngaliwat nyebutna oge hamur kanyut da eta meureun salakina dume salakina geus ngasaan bibi apa uninga neng Bandar Doma Dayat tah mimiti diperkosa teh ku eta ulah ka sorang ku nen manen
ulah dumeh bogoh kalalaki teh ulah dumeh gede pamerekna der kahormatan dibikeun saacana ngaliwatan hukum tikah naudzubillah summa naudzubillah neng hade neng keuneh ku bibi cilaka dorakana mah neng mah entong komo gadis-gadis urang Cikoneng mah cing saroleha atuh ka ABG lalaki nantong mah kejeng merkosa hayang mah kawin heula we lah era bisi abus kana buser bisi asup kana patroma nama baik kampung jadi tercemar teh kitu teh aya jelema begang-begang datang ka imah bibi lungak-longok ka pipir manawi aya nu ngisah doma saha si kacai bibi keur ngisikan ti tukang nangkod tak ka bibi ajar ketenan moal lila cenah kitu hampura bibi mah neng kuneng ulah ka sorang nu kitu patut era inung bapak bakal kaganggu bakal wiwirang di kolong catang upami ngadangu anu jadi anak benang kahormatanana saacana ngaliwatan hukum tikah neng kade cing hati-hati kade bakal jadi sabiwir hiji tah awewe mah saeng kaleng awewe mah masih cara lalaki saeng tamaga loba popotongan bibi teh di antarana tadi Cikoneng aya anu lega tarang buleud geuning sirahna teh ngaranna Saripudin popotongan bibi teh lamun ieu mah lamun dicaritakeun heueuh kagorengan ieu mah aibnya aib naon Pak Haji apa uninga lara tah jeung putrana si Kapep teh maruk teh kungsi ngagetrik-getrik bibi mah heula teu pira dibere lauk 3 untuk si Kapep teh harita teh tah kitu bibi geulis bibi mah ngawaratosan ka neng deudeuh teuing bageur ulah nugi kakak alaman kuneng mah umat percanten salira mah parantos pinuh kuridikan rohani jeung jasmani aswatama kaulah geus nepi sampurasun sang panita aduh neng bibi mah aya tamu nikmat ka kupingna eta sasauran teh ngageleser kana kuping mang hartosna salira teh parantos pinuh ilmu jemar ku panalar pinuh ku wawasan eta kasauran nuhun ditampi ya kanap naon rupiah pembage nanging hapunten pun mang teh ieu teh sasat teu aya wartos ti tadina teu aya ibarat ti tadina bade dongkap saromongan hapunten sakali deui ih sami-sami sarengna deui ieu teh kaula teh kaget burudulna tamu ti palih kidul maksad teh aya pikir saeunaon ieu teh reuwas kaula teh sateu acana kana pamaksadan mang teh ieu teh bade nguningakeun heula pun mang madorna leres paratos uningayeun mang dorna parantos terus jadi tak kasohor mang apa pedacan jadi haji tak ieu nguningakeun pun anak ieu teh oh eta teh putra pun anak si mencenges lalaki ngan hiji-hijina aswatama ngaranna wadalna Senen hobina mancing sakapeung sok ngadu japati sakali-kali nyaeta sok adan di masjid ngan hapunten ari adan bisa ngan dakwah teh bisaeun mana awewena teh awewena mana acan rupina tak mang teh gaduh anak teh gering teu damang naon ari udurna teh sanes kanker sanes liper tapi pun anak teh nyaeta kaserang penyakit asmara katarik birahi kapentang asmara gama nyaeta di tempat teh aya mawar bodas aya kemang malati manawi eta teu acan aya bangbara nu nyanak manawi can aya bangbara nu nyeuseub eta malati teh bade dipileuheungkeun ku pun anak bade dipetik manawi geuning teu aya sanes anak ditalungtik eta putri teh eta malati teh tuang putri leres kagungan putra teh istri awewe pun anak teh kakasihna di landing room leres cocok wartosna eta di landing room teh tacan aya
can gaduh salaki nila itu mamang oge apa meureun Pak Haji Sansani ditanya nila kan sana teh mah leres kade eta dewi nila ningrum aya wae di dieu mah bisi diheureuyan ku si kaep nya ge leutik bangor teh jelema teh maksad teh bade nyangakeun sabda panglamar nguningakeun ti sobat-sobatna ieu pun anak oge ti murid-murid mang ti Awanga di Mandura, di Astina, di Amarta, sadayana ngiring nyumang, poh tanaga emutan sareng sajabina. Tak itu kinten-kintena kumaha. Mang nyangakeun sabda panglamar teh ditampi kinten-kintena. Aya ku Bagja sepuh. Malahan ieu teh anu dicita-cita ku kaula. Kaula teh hoyong gaduh incu teh cocok sami atuh sami komo deui ayeuna kaula rek bebesanan jeung sarua jeung kaula pada pandita kitu cek mah oge mung di dieu mah teh acan canggih panginten sapertos di Astina padepokan teh nya teu acan da di ditu mah pun anak teh murid-murid parantos kana komputer eta teh parantos kana Pentium 4 internet ulina ge suatama parantos ka jaringan dunia www.jajarsokalima.com upami salira engke parantos aya di dieu tiasa hubungan teh dina internet ai internet teh di mana kawitna eta teh ti Tanjung Sari kapungkur mah disebutna teh Cilemu eta mah arnet atuh ai nya arnetnya tos digentos kumaha Bagja kalarasan pisan pun anak teh teu acan boga salaki sing tandaekeun pasti jodohna pun anak ieu pasti ieu mah enggal ya mah kaula mah Bagja wae nanging da nya kitu pan kumaha hari jadina pertikahan teh disanarkeun kana ridona kolot kana doana baraya wungkul tapi tetep kena ngalangkungan cinta antawis jenis sareng jenisna teu hade ngadu-ngadu laras daai pun anak mah teu kedah ditaros deui aya kararase di jalan digabrug itu cacak ieu teh budak teh can tepang sareng tuang putra teh pun anak teh karek beja gitu ulu cing atuh ayeuna mah kumaha ya urang tanya we pun anak nah beres bari jeung hoyong terang kumaha minantu teh mana cing jogrong cenah hoyong mudah-mudahan we cing kan mana tuang putra nyai ngahaturkeun samah maktos ama lain landing room nyimbeb tuh cilaka aing yeuh cek aing oge narima beja teh kitu koplok teh sia tong borosia si kacai geus moal daekeun anu teh mana sia teh nah kabeda-beda teh ngasuat teh badut batalkeun era aing era darso ge moal daekeun mah oh ya wa suata aduh ampun teh lah mata deh si banget heula cek aing oge isuk-isuk teh belegug nepi kaki itu bebeng mah tong boro maneh budak ora aing oge teh sudi nah sia teh kabina-bina teh teh mah ieu teh geulis amat teh kasumpingan henteu mang madongkap ka desa teh bade milarian tanah mana we aya di desa milarian tanah sareng doma bade milarian tanah keur kanang doma mang teh kitu mah gaduh petet ti Haji Nugraha nya
anak si cantik pada milarian tanah sakantenan pada melak jukutna mentawai ke Haji Apo era mang teh jukut tak itu sanes pada ngalamar aya mah amang we ka dia kitu tadi mah heureuy aduh ampun teuing tadi mah babalagonya mata teh atuh sarkapep nah kabina-bina teuing aing jadi wayah nyai encan entar kesepuh nyai teh aya nu rek mileuheungkeun kumaha mangga Rino mangga bujeng hingga dianjing bagetokeun ayeuna keneh oge mangga anu mana pisalakieun teh tah sanes nyai sanes hampura deudeuh teh ai aswa tawang kumaha teh cek aing oge sia takeblok hai kabina-bina teh sia dook aduh jadi geningan aing geus jonghok majeng nyai teu panasaran imalan jadi kumaha tuh meureun batal nyai nasib nepi ka kieu keun bae teu make pekah oge atuh iya kasepuhan ieu naon urang ka kebon jagong nah teteh kumaha Gusti jika tuh itu meureun teu ditarima nyai menikah Citarum teng teuingeun dek ngaramet dewe di Pak Haji Apo meninggal remis gitu geuning kawiwirang kolos ya teh aswatama nepi ka kitu lain panon teh eta kahayang teh teu mungkin mending bikai ama kasep dek dipilarian ku kaula tingalikeun hapunten dongkapna ka dieu teh nya kitu emang teh jalan-jalan aya ngajak-jakeun suku tamat cangkeul tamah cangkeul bisa nyalendorkeun tukun bae sugane aya nu ngurus kawin ka nya teu ku anakna ku bapana ampe ke ku sia ka nya kawin minat teuing pope kumana ibu tah kitu bade ngurilingan heula tempat ieu mang nya mas kawin tidak atuh bari ngantosan itu tuangan tekedah kebantun mang oge dikasih beuleun pisan sia Swatama nu ampun da keukuh wae teh kulan Swatama teh bari ngalamar nanging da kitu kaayaan pun anak teh geuning leras punten heureuy teh mah heureuy